masyarakat mudah-mudahan ku Allah enggal disarehatkeun. Bapak dan Ibu, berbicara Rajaban berarti berbicara sholat. Alasanana tilu. Hiji karena sholat mutlak hasil daripada Isra. Ayo jantong era uduna tulikeun. Kekauk digere-gere goreng mental. Biar saya yang ngaji, beliau yang mengebul. Setuju? Setuju? Silahkan mengebul kembali. Alasan yang pertama karena sholat mutlak hasil Isra. Alasan yang kedua karena Isra Mi'raj akan terasa besar manfaatnya manakala pasca Isra Mi'raj antusias masyarakat terhadap sholat meningkat. Alasan yang ketiga, kenapa Isra Mi'raj harus berbicara tentang sholat? Karena sholat satu-satunya amal yang kelak di akhirat akan menentukan nasib manusia. Sabariji, molotot tengah jawab sabariji, sakitu, nama ngaheurean deh, jadi gak jawab nate, ngesak itu masa ayah. Jawabanana nanti, hiji, karena sholat mutlak hasil Isra. Yang kedua karena sholat naon tadi? Karena Isra Mi'raj akan terasa besar manfaatnya manakala selesai Isra Mi'raj volume masyarakat terhadap sholat meningkat. Yang ketiga karena sholat yang menentukan nasib kita di akhirat. Betul? Laras, saya tanya, surga neraka? Surga neraka? Ibu, surga neraka madu atau racun? Madu atau racun? Saya tanya, mending di madu, mending di racun? Mending di mana? Dua-dua nana racun. Tatkala kita berbicara tentang sholat, masyarakat muslim terhadap sholat kabagi tilu. Satu, ada yang aqimus sholat. Yang kedua, ada yang yaf'alunas sholat. Dan yang ketiga, ada yang yatrokunas sholat. Sabariji kasih? Hiji. Hiji aqimus. Jelema nu geus nangtungkeun. Naon nu kudu ditangtungkeun? Pertama, syarat sah salat. Syarat sah salat kudu ditangtungkeun dalam arti harus dikerjakan. Sabab tidak mengerjakan syarat yang satu, la tasihu salatuhu. Naon syarat nu kudu ditangtungkeun adalah wudhu. Urang dia getol mandi bari wudhu, getol wudhu tara mandi tara duanana. Saya tanya regua ibu-ibu, getol mandi, tuluy wudhu, kosok wudhu tara mandi, mandi tara wudhu tara, innali. Yang bagus menurut ulama fikih, barang siapa orang setiap membersihkan badan setiap menit dituluykeun kana wudhu, insyaallah mata syahidat, maut nage maut. Sahaja lama nu tara mani tara wudu mata jahilian wa konyolan. Modar nage modar jahil, paeh nage paeh koy. Innali arek maut nu ngariung di dieu. Nu teu ngajawab bangun teu pati sadar. Arek maut nu ngariung di dieu. Kolot heula norak heula. Si eta kolot. Lamun ditakdirkeun nu maot kolot heula, saya yakin masjid jempling benar. Sabab nu sok ngaramekeun masjid nu kolot nu ngora. Nu kolot nu ngora. Nu kolot nu ngora makarara.
sholat di maghrib nepi ka isya. Saya tidak membayang saudara lamun kolot dimautkeun kabeh masih ge jempling cek Allah air malaikat masih ge jempling geus kiamatkeun dunia. Betah kene di dunia? Betah kene? Ayo lamun betah hirupkeun masih ge siap? Siap. Emang di dia masih ge hirup gitu? Masih ge hirup? Hidup masjid. Allahu Akbar. Supaya lebih hebat acara, saya minta takbir sambil di atas tangannya. Allahu Akbar. Tengah warok kabeh. Allahu Akbar. Tengah warok kabeh. Beda lamun nu nitahna artis. Lamun nu nitahna artis, baik artis papan atas atau artis papan buru. Cek artis, saudara-saudara, supaya acara ini lebih semarak, tolong kokotnya diangkat. Nawaro tuh bu, bari kikiran, teringat kokotnya bari budu gue. Tapi lamun dititahna ku kiai, ku ajengan, ku ustad, saudara, kalau hidup ingin berkah, di akhirat ingin selamat, jangan lupa, jangan kurang, sehari samalam angkat 2 panangan di luhur taktak barangi dengan takbiratul Allahu sami Allahu liman. Tidak ada kata Allahu Akbar dan sami Allahu liman hamidah kecuali di mas. Ternyata amaliyah masjid kalau dibawa di lapangan, dibawa di jalan, itu bisa meredam emosi saudara. Laras di Bogor aya nu demo. Kabeh Allahu Akbar. Biasana nu demo lamun mungkin murid peurna sok kaluhur. Benar. Allahu Akbar. Ari polisi nu ditugaskeun dalmas. Begitu nu demo peurna kana irung. Allahu Akbar cek polisi aing setak seteri. Dilayani emosi, tidak ada kamus. Emosi dilawan emosi akan meredam, tetapi emosi dilawan dengan emosi berarti mengeluarkan percikan api. Laras emosi redamkeun dengan kalimah ilah, maka kari hirup ulah sok saru cek nu demo Allahu Akbar, cek polisi sami Allahu liman hamidah, beres kabeh. Alhan ulah sok saru, insya mudah-mudahan di dia hamba-hamba Allah yang soleh, hamba-hamba Allah yang taat, hamba-hamba Allah yang sholat. Siap sholat. Ibu bade eureun sholat. Namun modar gitu kita make moal eureun sholat. Ibu bade eureun sholat, bade nalika disok mending sholat mending disolatan. Awewe mah memeh disolatan ge sholat geus pre, amin. Osok pre ibu osok sabulan sakali karena ada penyakit takdir Gusti. Lalaki teu meunang cemburu sosial. Ya Rab, kenapa wanita ada pre-nya sholat, kami tidak pre? Heuh Allah adi hayang pre mah hek ngan maneh kudu head. Daek tuh head. Nu ripuh lain urusan headna sok tekna. Awewe sok tekna geus aya ukuranana, lalaki ukuranana teu istiqomah. Isuk head pasti sok tekna ukuranana 2 insukna. Lohor ganti sok tek karena lohor komo usuk hujan, blek we kagak blekna piit keur molor. Sarwa ukuranna sarwa nu ripuh datang subuh nu tahiyah kokot si eta milu ngacung anyer. Normal kene mudah-mudahan saya naon ibu kahartos itu wah boboro nyebutkeun kahartos cocok wanana teraskeun hidung sholat saudara-saudara yang akan saya bahas adalah golongan yang ketiga. Kenapa banyak orang yang meninggalkan? Ibu alasanana nu ninggalkeun salat teh 3, hiji bisa tapi kan, hiji nyaho tapi teu da, hiji bisa tapi api. Bedaan toh. Bedaan toh. Nyaho tapi teu da, boga duit mah tapi teu dibalanyakeun seueuh moal.
boga bedog mah tapi teu dipake suluh belah moal. Aya tapi ditempo wareg moal. Salaki aya tapi teu dipake reuneuh moal. Membancang. Do penting mah ilmu dipake manfaat. Bedog dimake manfaat. Salaki dipake. Bas. Mani capetan si eta. Ageut atuh wanter-wanter nyolok. Teraskeun boh. Teraskeun. Aya muka dua sama sekali jelema ninggalkeun salat teh memang teu teap. Ini adalah tugas pemerintah dan ulama. Tugas pamong desa dan ustad, betul. Coba lihat di masjid masing-masing. Lamun di masjid masyarakatnya aya 200 masuk ke masjid sabaraha persen? Sabaraha persen? Sabaraha persen? Asup 200 tuh. Asup 20 tuh. Itu perhatikan, ustad kudu ngobrol jeung RT. Pak RT, jamaah urang teh aya 200 tiap maghrib nu asupna ngan 2,5%. Isukan kita mulai kerja, yuk kita karalang kuriling. Dan bahasa Melayu karalang kuriling. Upeteran. Jadi bahasa Melayuna udah gini. Ustaz, mari kita mulai besok kita udah gini. Papa, assalamualaikum Kang. Tadi maghrib teu katingali kunaon alasanana. Aduh, sanes teu hoyong ka masjid teh teu gaduh sinyal dina mingguan umumkeun. Bapak-bapak, koropak minggu ieu urang beulikeun kana samping. Geuning tatangga urang teu ka masjid teh teu gablegeun. Aya nu kitu can. Aya nu kitu can. Da eueuh nu teu boga sampingna. Sararea boga samping. Kita doakan mudah-mudahan ekonomina berkah. Inilah yang dilakukan oleh baginda Nabi besar Muhammad. Kira lamun dipapai ku ustad jeung RT per imah masjid pinuh moal. Masjid pinuh moal. Urang duakeun RT na sing cageul. Umarona sing sehat. Ustadna sing berkah. Insya saya teringat dengan sebuah fatwa guru kita. Almarhum al-maghfurlah. Mudah-mudahan beliau ahlul jannah, amin. Abuya Cikaroya dulu tatkala memberikan ceramah, tatkala memberikan materi kepada kami para santri. Pada waktu itu kitab yang diaji adalah kitab Johar Maknun. Kitab Johar, bukan Ustaz Joher. Kitab Johar. Beliau menyampaikan barudak dakwah eueuh beda model jelema ngecrik. Naon cenah? Model jelema ari ngecrik teh ngalalauk ibu kunaon? Nyata ku ngecrik. Ngalalauk ku lamit disebutna marak nyair, ngalalauk ku useup ngaranna, ngalalauk ku kecrik ngaranna, ngalalauk di kulah batur ngaranna. Apal eta santri? Bangun pagawean we. Ngalalauk di kulah batur ngaranna gagabah Mang Bajang kesingan mado. Ngalalauk di kulah batur ngabedah Buya almarhum Allahumma ighfir lahu, amin. Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, amin. Wa la taj'al qabrahu khufratan min khufarin niran, amin. Beliau mengatakan, hei barudak, amar ma'ruf nahi munkar kudu saperti jelema nu ngecrik. Ahartos ari ngecrik tukang kecrik tatkala ngalungkeun kecrik dipilihan atawa dikeceburkeun. Naonana? Naonana? Nalika kecrik diangkat nu nyangut lauk kumpul lain. Inilah cara dakwah bagaikan ngan lamun kecrik didudut teu bisa diangkat berarti kecrik nanga, berarti kecrik nanga. Tatkala masyarakat diajak ibadah, diajak sholat, diajak ngaji, teu hadir eta teh ngaranna masyarakat tikayut. Aya kira-kira di Sukabumi masyarakat nu tikayut?
loba nu langsar loba nu ngait yuk urang doakeun moga-moga nu ngait sing milu naik amin terkala kecrik ngait supaya laukna beunang caina kecrikna ulah rag kumaha carana didudut di papai didudut di teleuman Buya almarhum guru kita sesepuh Sunanul Huda beliau mengajarkan wayahna lamun kecrik hayang mulus laukna hayang beun ulah sok didud tapi kudu dicabut cenah ribut teh nyabut teh kudu dicap nyapana ge lala saya tanya ibu-ibu bu resep didudut resep dicapa jeng urusan awewe resep dicapa resep didudut saya tanya ngeunah dicapa ngeunah didudut majarkeun teh aya nu ngajawab majarkeun teh dicapa bari didudut atuh peureuss benerannya siap nu alus mah dicap bari lala akhirna kecrikna terang lautna teleup. Inilah dakwah yang dilaksanakan oleh baginda Nabi besar Muhammad dan inilah dakwah yang dikonsepkan oleh agama ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Mudah-mudahan orang doakeun tukang ngecrik paranyang umurna aya di tukang ngecrik aya maksudna ustad dia tukang berarti santri nu dikeut kira-kira Lukmas Bogo ya kira-kira Lukmas Bogo hari kahayang mah insyaallah lauk mudah-mudahan santri sing jadi lauk mas santri sing jadi lauk santri nu ngariung di dia balik di dia sing jara di lauk amin panderekeun garitakeun tasbih itu yang dibahas kitab Johar gitulah kata Buya almarhum tolong tong sok didudut bisi kecrik naraj lauk nale tungtung napasea terjadi duit leung cita awewe gua salaki balik usaha molotot minta duit balik emosi duit teu meunang pasea teu beres laras ibu urang dieu saroleh kacaroge insyaallah soleh kumaha duit duitna gede sok duitna gede alham duitna leutik antara soleh teu ku kitunya jadi awewe mah soleh teh kumaha dengekeun ka salaki batak lamun pamajikan hayang soleh sing gede duitna pasok gede urang tanya awewe ibu mending gede paeh mending leutik hirup sok jawab mending leutik hirup mending gede paeh Astagfirullah eta ngajawab mending gede hirup buah-buah anak buah maerot gede mending leutik hirup mending gede paeh kebae leutik ge nu penting daripada gede tanyakeun ka Mang Bajang pakar budaya Mang Bajang meuli buraya 3 liter leutik tapi hirup dipelakeun dikulah pinter nyongokna gede tuh lauk gede sagede bitis tapi modar ngagedean ngaburukan kebae leutik ge nu penting hirup nu penting sing pinter nyongokna buraya maksudnya buraya mudah-mudahan ibu sing palalinter amin naon anak nyokona mudah-mudahan nu ngariung diri ahli sholat amin aya nu katilu nu parah mah jalema nyaho kana hukum sholatara nu paling parah wani ngarobah hukum innali karena prinsip ulama yang membuat manusia jatuh kepada kekufuran lain meninggalkan kewajiban tapi ngarobah. Bapak dan Ibu Widian Kusadaina dina kesempatan ieu syukuring bade nyobi ngabahas 5 perkara hikmah yang terkandung dalam sholat 5 waktu. Simkuring nyanda keterangan dina kitab Hikmatus Syar'i dan buku Wal Falsafatuhu. Naon jang? Saya mah perabot wae kopi. Naon kitabnya kasep? Naon kitabnya? Gaduh teu.
gaduh tuh lancar urang menang hijau hikmatus syar'i wal falsafatu. Saya ambil dari sebuah statement seorang ulama Mesir Al-Azhar Kairo. Beliau dengan nama Syekh Ahmad Al-Jarjuwi. Saya sing capek kang anak mengubat saha Syekh Ahmad Al-Jarjuwi dalam kitab Hikmatus Syar'i wal Falsafatu, menurut beliau ada 5 hikmah dari sholat yang 5 waktu dalam kehidupan manusia sehari. Hiji hikmah sholat 5 waktu, sholat bisa melebur dan menghapus dosa. Catat hiji. Ibu hiji naon? Sholat 5 waktu bisa melebur dan menghapus. Berbicara tentang dosa, jelema mana yang bisa lepas dari dosa? Karena kita bukan manusia luar biasa, tapi manusia nongariung gede biasa luar biasa. Biasa luar biasa. Jelema biasa terlepas tina 2 fenomena antara bener jeung sah, antara taat jeung maksiat. Tatkala kita taat berarti kita ada di dalam yang lurus, tatkala kita maksiat berarti kita ada di dalam setan. Na'udzubillahi min. Antara dosa dan ibadah, itulah fenomena yang akan dilaksanakan dalam kehidupan. Jalma nu sok salat, Nabi menggambarkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, as-shalawatul khamsu kan nahri. Salat 5 waktu teh bagaikan wahana. Hari ini Cimahi disebutnya wahangan susukan. Cepat nanya dia wahangan susukan. Ayat 2 mal farqu bainal wahangan was susukan. Naon bedana wahangan jeung susukan? Wahangan mah sok bisa dipakai mani, susukan mah teu bisa dipakai. Ari sok dipakai mani tara. Oh berarti ieu mah naon? Oh susukan. Wes. Boleh. Ini hayang nginum deh. Gendak budak santri mah biasana ti mamana dicunihin. Urunyus. Tapi biasana nu balaladur sok jadi kiai ditanya. Kok kiai badur menurutnya. Teraskan. Salat 5 waktu seperti wahang. Dijelaskan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis tersebut panjang luar biasa. Nabi memberikan sebagian contoh kepada para sahabat. Wahai sahabat, lamun maraneh boga imah hareupeun tuluy sapoe sapeting mani 5, kira-kira daki nu namlek dina awak loba moal. Nabi bertanya, adakah kotoran yang menempel dalam badan kamu? Jelas jawabanna namo. Hartina jelema nu tara katinggalin salat sapoe sapeting 5 waktu, dosana ku Allah bakal diham. Da ibu upami melalui konsep Quran mah dihampura dosa teh kudu tobat. Urang dieu mineng tobat mineng maksiat. Boboro dititah tobat, dititah wiridan wae kararebul. Laras da santri ge lamun teu ditungguan ku guruna di tukang mah beres salat teh marantau gitu. Maca wiridan sok teh pedah guru cicing di mana? Di hareup di tukang gitu. Nu imaman lurahna, lurah kobong, kiaina di tukang. Ngajedog eta santri ku bawani taat setia baru kieu dia ditahan pikan ngompol dina karpet. Ditanya itu saya kurang pakai ngompol hayang kieu atuh lain keluar era ustad istighfar henteu ngompol ngawer katanya. Ini yang pertama, mudah-mudahan kita dihampura dosa, amin. Dihampura dosa, amin. Syarat yang paling utama dihampura dosa adalah dengan insya. Nuka dua hikmah daripada sholat adalah sholat bisa menenangkan hati dan jiwa. Insya jalema tukang sholat mah ibu menghadapi problema apapun mual gelis tapi aya teten bo mending loba duit tenang mending teu boga duit tenang. Loba duit tenang teu boga duit tenang mending nu mana
Jawabanana eueuh nu tenang. Loba duit tapi hasil tina dosa, tenang tuh. Tenang tuh. Aya we jelema make kaos, make jaket merekna KPK, deg-degan tuh. Deg-degan tuh. Daru masa boga dos. Tinggali jelema nu make motor. Jelema nu make motor tidak tengumplitan karena persyaratanana. Aya polisi ngaliwat tuluy mentaskeun nini reuas tuh. Reuas tuh. Nah make reuas padahal lain rek megat rek mentaskeun nini karena rumasa boga. Rumasa boga. Ya Allah. Tingali dina surat Al-Ma'arij. Dina surat Al-Ma'arij ayat 18, ayat 20, ayat 2 hiji sampai ayat 22. Bismillahirrahmanirrahim. Khuliqal insanu halu'an idza massahu syarru jazu'an wa idza massahul khairu manu'an illal musallin. Surat naon, Bu? Surat naon? Surat Al-Ma'arij. Khuliqal insan halu'an. Allah ciptakan manusia dalam keadaan gurung. Gusuk di mana ngaji hayang tere. Hayang tere beres tuh. Oh, insya Allah. Ieu mah lain mau balik tukang mingguan di dia. Insya Allah mau balik nanti satu lagi. Insya di mana jelema menang musibah, menang sarut jaju sok ngara. Ya Allah, Gusti. Abdi teh salat osok, ibadah osok, ngaji osok. Nah nasib teh ku kieu-kieu teuing. Batur mah salat tara, ibadah tara, tapi usahana maju. Boa-boa Gusti teh salah ningali ka abdi teh. Sok aya nu kitu aya. Eta teh nu edan ngaranna. Allah tahu kepada apa yang lebih maslahat kepada kita laras. Tong sokmu budak SD ku indungna dibere goceng, budak kuliah 100.000 adil teu indungna. Adil teu indungna. Kan teu sarua, bukan masalah sarua dalam urusan adil tapi sesuai kebu. Coba lamun dibalikeun budak SD dibere 100.000, budak kuliah dibere 5.000, daekeun moal. Saha nu rugi? Nya indungna nu rugi 100.000 dibikeun ka budak SD baru kakarak jam 8 geus balik teh. Ujang mana duit 100.000 dipake meuli cilok. Nah cilok sabaraha? Ujang mah dibayar 100.000. Atau tukang cilok nu maburnya. Maka urang tatkala mendapatkan seperti itu terima apa adanya. Dzalika taqdirul azizil. Duka dua, wa idza massahul khairu manu'a. Jelema mah di mana ku Allah diberi kebaikan manu'a. Hartina manu'a nu beunghar di peta jakat osoknya. Ya di dieu nu beunghar. Osok kadeuni jakatna. Jangan bangun teu rumasa nih. Aya nu beunghar aya. Osok kadeuni jakatna. Ayo mending mere menang narima. Leungeun nu di luhur leuwih hade tinimbang leungeun nu di genah di luhur genah di handap. Cicing. Genah di luhur genah di handap. Jawabanana tergantung situasi. Tergantung situ. Sanajan awewe biasana ngajedaug di handap ari bujur Nabi suul mah. Tong dipaksa, benar. Tungtungna riweuh luar biasa. Bisul 8, waduh leuwih ribu kondisional. Mudah-mudahan mengwariung di dieu sadayana ahli zakat, amin. Sing dibaleungkeun ku Allah, amin. Illal musallin, kecuali jalema tukang salat mah rek gede, rek leutik, rek aya, rek teu aya, keur untung, keur rugi, Allah akan memberikan jiwa ketenangan kepada orang-orang yang salat. Lamun hidup hayang tenang sing daek. Siap sholat. Ini yang kedua. Nu katilu, hikmah sholat dalam kehidupan sehari-hari menurut ulama Mesir adalah sholat wujud syukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Urang lamun ngabayangkeun ibadah urang jeung nikmat Allah gede mana? Gede nikmat, gede loba ibadah. Wa atakum min kulli ma sa'altum
wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha innal insana ladzalumun kafar. Allah berikan naon nu dipentak ku jelema laras, tapi loba jelema teu ngalaksanakeun naon nu diparentah ku Gusti. Berarti urang teu gede rumah, loba pamere dicopot tapi loba kedul karena paren. Nomor kaopat, insyaallah simkuring mualam. Nomor kaopat, hikmah daripada sholat adalah sholat bisa mencegah tanha anil fahsya. Cenah bohong geningan balik di masjid sok aya nu leungit naon. Saya tanya, tatkala sena leungit nu maling sena nu salat nu teu salat. Saya tanya, nu salat nu teu salat. Tatkala maling sena salat teu. Salat teu keur maling mah memeh maling salat teu. Saya tanya, memeh maling salat teu. Salat nganiatna batak teu setiap manusia anu mawat di masjid mawat syahid laras. Aya jelema ngagoler di masjid. Oh, aya jelema mawat syahid. Dah mawatna di mana? Aya cek RT teh lain mawat syahid, kudu kata popaena kasetrum rek maling jam. Begitu ngarongkong kana jam da jam namaha, keuna kana kabel nu sataranya teh nyeungeut golepak modar. Syahid tuh. Syahid tuh. Nama yang depan pae di masjid nih batak saur Imam Syafi'i dina salah satu syairna jadidu safinakum bainal bahrani. Ada ulama yang menghartikan safinah didinya teh niat mata hirup sing hade hate bari alus nih. Urang ka pasar sing hade niatna kajen teh gini ka pasar ke salat subuh niat ibadah maot di pasar maot nage maot asal niat nahan. Contoh, terjadi musibah seperti di Aceh. Begitu terjadi musibah, dengan satu musibah ribuan manusia yang meninggal dunia. Di akhirat nasibnya sarua moal. Pan mautna sarua. Jawabanana kumaha? Aya nu kaluar ti imah keuna ku sudami, aya nu niat ngaji aya. Aya nu niat nyopet aya. Aya nu niat jahat aya. Matak di mana ini ti imah sing hade nu ngariung di dieu niat narek naon? Rek niat naon? Niat tolak ilmu, niat neangan kopi. Saya tanya, karena di Cimahi alhamdulillah ada salah satu warga yang kerjanya di pabrik. Urang doakeun perusahaan kopi sing berkah. Karena perusahaan kopi senantiasa nongkrong dina acara muludan hidup ABC. Jadi kampanye ABC kan? Gitu kan? Oh kapal api, mereka merekna ABC. Hidup ABC kapal api, dua anak deka. Hidup kapal api, hidup ABC, hidup kru kapal api. Sudah mereka dewek merek. Oh maksudnya lain merek sagelas, satu sadus. Awadul kang wadul, haji posasi utara banyak utara. Terus gon. Urang doakeun kapal api berkah nih. Ya Robbal. Malah yang tidak etis di kota aya manusia besok ngadon molor di masjid tapi teu sok aya tara. Nu naon? Nu ngadon sare di mas tapi teu sok eta teh ngaranna lamun diibaratkeun mah domba mabur teh. Domba kananna molongo patokna masjid molongo eta domba begitu keluar hanyatna ka mana? Ka masjid rek naon ta domba? Mabur. Jadi manusia nu salat di manusia nu hes di masjid bari teh salat di masjid eta teh domba naon? Ai domba sok ka masjid tara? Oh sok. Nyata tadi hiji domba mabur, dua domba modal. Ai domba modal ka masjid teu? Ka masjid. Begitu rajaban muludan aya eka, Pak abdi mah eka rek di kana muludankeun ku panitia dipencit, sabada dipencit diolahkeun, asupkeun kana besek, dibagikeun ka masjid. Eta domba hanyat ka masjid. Dan geus modal. Mata kieu pa ulah kos dom. Hiji ulah domba li kudu jadi jelem. Mudah-mudahan nu ngarindir jelema kabeh. Hidup jelema. Allahu Akbar. Kosok santri hes di masjid tara salat. Tah eta teh domba mabur ngaranna. Ari
ari hekes di masjid ari salat subuh ditinggal ku kiai eueuh berjamaah nulir pisan mah nu adan subuh tapi pas salat mantok ka kobong teh eta mah lain domba mamur domba teleh modal eta mah rasieun Bu ulah salit deui nomor terakhir nomor 5 tinggali nomor kelima hikmah daripada sholat adalah sholat membikin kedisiplinan dalam kehidupan tinggali surat An-Nisa ayat 100 Fa'idha qadaytumus sholata fadhkurullah qiyama wa qu'udan wa ala junubikum. Ulama tafsir ngajelaskeun di mana beres ulah wakang ngale fadhkurullah dalalikir ka Gusti